Acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judul nanya eta Elis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna nincak bagian ke-17. Atu para wargi carios nyambung judulna Eulis Ani. Atu Gan Abdul para mitra, atu menak hiji hal nu luar biasa. Mangga urang teraskeun harita teh memang aya salah sawios tukang dagang suluh urang Gunung Datar. Mangga urang teraskeun. Gilig eta tukang suluh urang Gunung Datar teh manehna ngahudangkeun lalaki anu keur sare tibra dina kamari. Geus deukeut anu keur ngagoler teh terus ku manehna dongko bari ngaguyah-guyah kana awakna. Bapak, yo. Bapak, yo. Hey. Siang, hey, yo. Parantos siang, bapak. Bekilila beuki tarik boh dina sorana, boh dina ngaguyah-guyahna. Tapi nu keur sare teh anger we teu daek nyari. Malah mah kaayaanana bangun leuwih tibra. Keur kitu aya duaan awewe nu ngaliwat ka dinya urang babakan jati nu rek kuli ngaramet ka lembur Citaman gancang nyampeurkeun ka si emang nu keur ngaguyah-guyah tukang anu keur sare tibra. Eleuh, geuning Ki Udin, geuning eta teh? Nya Ce Ino, jeung Ce Titi, alah geuning eta teh rek kamarana teh. Oh, na si emang tumanya kanu duaan. Najan beda lembur oge maneh nama apal kanu duaan. Nyata Nabi Inoh jeung Bi Titi urang lembur babakan jati nu pernah na kiduleun eta tempat. Meh bareng Bi Inoh jeung Bi Titi gancang ngawalon. Nu matak rek ka Citaman, rek ngaramet. Ngan rek ka sudi pelakeula we butuh keur meuli bako. Ya dikadire kaditunya. Ih, Jai Jang Udin, reka mana atuh? Yuh, Ki Udin. Reka mana Ki Udin teh? Mata kerek dagang suluh ke kota. Ngan ye papangihan yang di dia. Teh masih emang nuka telah Udin. Bari nunyuk kapalabah lalaki nuker ngagoler keneh dina kamalir. Nah saha cana jeng urang mana teteh Jang Udin? Nya, kawasna teboga imah we make sare dina kamalir sagalanya, Din. Saha cenah?
Memang jeng sanyana boh bi inoh pon kitu dei bititi. Tenyahun kana kaayaan jal manukir sare didinya, maneh na teu apal saha-sahana. Nu aya mah duanana ngarasa pohara heran, panon age teureureuh mencronge terus teu ngiceup-ngiceup lain bobodoan. Udin gogodeg, mata kuring itu apal ce. Eta tu diantep wae lain diudangkeun karenya Din. Nyabat cina ngerengkol di dinya atuh Udin mah meni eueuh ka karunya. Yeuni Udin mah kitu. Cek Bi Inoh malah para mitra ditemrong ku Bi Titi. Ih, sabobara kali ku kuring diguyah-guyah oge. Di sina nyaring. Lain wae ukur ku omong tapi kuleungeun duanana dipake ngaguyah-guyah ka ieu jelema. Lapur taya hasilna anger we ngarengkol jeung herana teh. Bangun utuh maninahna ker kawas nuker sare tibra di luhur kasur di jero gedong we ce. Kunaonnya? Duh ka atu. Ciing urang cobaan ku ece. Bi Inoh ngadeketan kanuker ngagoler terus kumanena diguyah-guyah. Bari pokna tarikna ker ngomong. Bapak? Yeuh bapak geragugah em. Sok geragugah dah ieu mah dah. Di kebon sanes di lebet gedong bapak. Geragugah ye. Kalah kerek bekiti ngejegrek para mitra mata ketorekan. Bi Inoh ngareret ka Bi Titi. Ah, teu daekeun hudang geuning ti. Cing ku abdi ce. Heuh, pek atuh kadinya. Bi Inoh nangtung ari Bi Titi terus ngadeukeutan ka nu keur sare. Gog cingogo bari terus leungeunna dipake nyampa kana awak eta jalma. Bari terus kumanehna diguyah-guyah sababara kali. Agan geragugah agan. Yeuh tos siang ieu teh apanan enggal geragugah. Ulah kulem di dieu, bade kulem atuh ngalih we engke ka bumi agan. Bigeu-bigeu-big awak jalma nu keur sare teh lantaran hayang aya hasilna. Hayang kanyahoan ayeuna keneh daekeun hudang atawa henteuna, da puguh memang lamu diantep karepna, sigana mah manehna ge ngarasa watir. Tapi atuh kaayaan teu ngadatangkeun hasil. Eta jalma anger we sare tibra kalah ka kerek meni nyegrek. Patembalan para mitra jeung ngadengerna sora tongeret tarita teh. Tongeret biasana para mitra sontennya. Aya kitu tongeret anjing-anjing. Tongeret kawenehan sumara wargi. Biasana mah sonten mah urang traskeun. Tungtungna patingrareret antara Bi Inoh, Bi Titi jeung Mang Udin harita ku ayana tarekah manehna teu ngadatangkeun hasil anu dicita-citakeun. Nah, hanya bet meniti berat-berat teuing. Ieu jelema teh aneh teuing nya Ki Udin. Da urang mah tong boro diguyah-guyah kieu kakara dicampage ku keur sare teh gancang ngorejat. Mata kuring ge pohara herana ce, tembal Udin kawas nu ngalelewe. Kumaha tuh pilampahan urang ayeuna nya? Bi Titi tumanya kawas nu ditujukeun ka dirina sorangan. Duh ka tuh Ce Titi, da kuring ge ngarasa bingung ieu teh. Ari kajirimna karunya tapi duka kumaha kudu melaanana. Da dihudangkeun sacara biasa mah teu daekeun we nyaring apanan. Kabenerana teh jauh ka lemur. Ah, mun deukeut mah meureuna minta bantuan we ka urang lemur sina di Garotong. Nya jauh atuh da palebah dieu mah atuh tengah-tengahna ditoang-toang. Ka lemur urang ka babakan Jati jauh ka Sidup Leuksu di plakpon kitu kene. Ayeuna mah kieu we lah. Meunang akal, Udin? Nya Ce Titi. Cing kumaha tuh? Cing kumaha tuh kadinya Udin? Paneuteuk Bi Titi jeung Bi Inoh dipancokeun ka Udin. Marengan hate maranehna ngarasa panasaran. Panasaran hayang nyaho kana pamanggihna Udin. Di lumur Sudiplak teh pan aya Aki Ahmad kasebat lain jalma samaneh atuh anjeunna mah apan? Beunang disebutkeunna saciduh metu sausap nyata lain bobohongan. Sanajan mung disebut dukun oge tapi ngarupakeun pananyaan. Loba nu menta bantuan ka Aki Ahmad hasilna nyugemakeun. Tah kumaha kira-kirana ceu apal? Nya kuring ge apal. Atuh kuring ge da apal atuh terusna kumaha Udin?
Ah, numata, kuring rek minta bantuan ka anjeuna, susuganan kersaeun mantuan. Heueuh, narekahan ieu jelema nu keur ngagoler di dieu we. Ai carana kumaha? Nya carana kumaha, Din? Bi Titi jeung Bi Inoh pada-pada nanyakeun. Pokona mah ku kuring, Aki Ahmad rek sina ka dieu sugan kersaeun. Sina ngadatangan di tempat keur narekahan ieu jelema supaya hudang. Mun geus nyaring pan apanan ku urang bisa dikanyahokeun keur naon sanyana pangna aya di dieu. Jeung baris kanyahoan oge perkara asal usulna padumukanana. Tah kitu maksud kuring teh ceuk. Udin panjang lebar nerangkeun alesanana pangna manehna nyabit-nyabit ngaran Aki Ahmad. Saurang sepuh anu linuhung, hiji sepuh para mitra anu parantos kasebatkeun legok tapak genteng kade, loba luang jeung pangalaman, atuh matuhna di lembur Sudiplang. Nuduaan pating arungut marah maranehna ge jol satuju we kana rencana Ki Udin harita. Memang kaharti alesanana bari miharep susuganan hasilna inyu gemati. Keur kitu kurunyung aya nu datang opatan awewe lalaki nu kaparengan ngaliwat ka dina. Kabehanana ge nyampeurkeun ka Udin sapara kanca. Bari tumanya aya naon aya naonna. Nya ku Udin dibejakeun ka aya nu sabenerna. Bari jeung nunjuk ka jalma nu masih keneh ngaringkuk di dinya. Dina kaayaan masih keneh sare ngagibra. Ieu kuring badami jeung Ceu Inoh ka tu Ceu Titi. Yen kuring derek ka lembur Sudiplak heula rek minta tulung ka Aki Ahmad di dinya. Susuganane anjeuna tiasa dipuntangan tulung keur ngubaran ieu jelema. Nu penting mah karunya sina ngagoler kieu atuh. Pangpangna mah bisi hayoh ke diseureud ku ieu seungseureudan. Pokna Ki atuh para mitra manehna nerangkeun pamaksudanana cenah rek init ka Aki Ahmad Udin. Demi nu kakara datang pating arungut harita teh bari rutret paneuteupna kanukeun nu dituduhkeun ku Ki Udin. Bi Ocoh jeung Bi Acah mah nyatana dua urang awewe nu kakara datang nepi ka ceruk-cerek sagala. Atuh hatena ngarasa watir ningali jelema nu ngagoler dina kamalir. Nah saha atuh ieu teh nya Ki Udin? Aika tempona mah siga urang kota ieu teh meuli bersih. Tapi nama kaya di dieu urang kotanya hareran teuing. Ki Acah ge ngilu jabung tumalapung. Manehna para mitra atuh ngaluarkeun pamanggihna. Memang kulantaran aya hate anu teu bisa dibobodo. Lamuna porem-poremna atawa bersekana pakeanana model kitu biasa nama urang kota kitu. Mata kuringe jeung Ceu Titi katut Bi Ceu Inoh. Can terang duka saha duka urang mana. Duka naon sababna pangna aya di dieu bari kieu kaayaanana. Anehna sakitu diguyah-guyah ge anger we teu daekeun nyaring. Estuning matak heran atuh. Ki Udin nerangkeun sajelas-jelasna luyu jeung kaayaan anu karasa jeung katingali kumanehanana model anu jelema nu nyangkorah tea para mitra dina kamalir. Ngaso heula ngaso.
usah tului nyerita deui. Jadi udin reka sulit laknya nepungan si Ahmad. Mawi ce. Oh, rek menta tulung kanya nanya. Tapi itu maksad abi jebi ocoh. Mang Udin rutret kanuduaan sajroning mere jawaban. Tapi ayeuna nama asa mening keneh urang gotong. Atuh jelema teh urang bawa ke si dieu. Lain mah apanan aya lalaki teh ge nyatana ieu Mang Madi jeung Kang Umar. Kumaha yeung Mang Madi, Kang Umar? Terusah henteu mun kukuring diajak ka Bumina Aki Ahmad bari ngagotong ieu jalma. Pikiran jeung maksud Ki Udin jadi robah sanggeus aya lalaki sejen nu datang tadi. Umar jeung Madi nu kakara datang bari babarengan jeung diocoh ka teu biasa. Silih reret gancang we nu duaannya tujuan. Malah pokna ge karunya mun dililakeun wae kitu di dinya manyangkora. Jeung kacape-cape dua kali munyusulan heula ka Aki Ahmad. Bari jeung eta jalma ditinggalkeun heula. Tindak nama nuduaan ge satuju kana pamaksudan Ki Udin rek ngagotong eta jalma ayeuna keneh dibawa ka Bumina Aki Ahmad di lembur Sudiplak. Nya kitu deui bititi jeung nu sejena ge nya tujuan najan bititi jeung diinoh mah moal bisa marengan. Da beurang teuing rek babantu tapi ari biacah jeung biocoh mah da puguh maksudna ge. Reka Sudiplak teu burung daekeun marengan. Kabeneran deui maranehna ngarasa panasaran hayang terangeunan asal usulna eta jalma. Para mitra sadaya Ki Udin ngarasa sugema hate lantaran maksud manehna tetela di satujuan ku Madi jeung Umar. Bari baris dibarengan ku bi acah katut bi oco. Atuh geus kitu mah regeyeng eta jalma nu masih keneh ngagebra sare digotong ku duaan sedengkeun Ki Udin. Nuturkeun pandirieunana di barengan ku bi acah satut bi oco ngajugjug ka imahna Aki Ahmad. Teu kacaturkeun di jalana gancangna ieu carita. Rombongan Ki Udin anu geus datang ka imah Aki Ahmad di lembur Sudiplak ngan pohara harenegna barang datang kanu dituju lantaran di dinya taya sasaha boh Aki Ahmad nya kitu deui indini itu. Kaparengan keur subuhnya terus we atuh Ki Udin nanyakeun katatangana Aki Ahmad nu imahna deukeut ka dinya. Meunang katerangan ti tatangga Aki Ahmad cenah tadi isuk kene Aki Ahmad geus disusulan ku Ukar kudu ka imah eulis sedengkeun ini isih mah ti kamari ge apanan teu mulang-mulang aya di imah eulis anu. Geus meunang katerangan nu ngayakinkeun kitu mah bral we rombongan Ki Udin sapara kanca teh miang ti dinya. Ningalkeun imah Ki Ahmad ngajugjug ka imah eulis anu. Da puguh teu pati jauh. Dina waktu sakeudeung ge sarerea geus datang kanu dituju. Ngan kabeneran ditepas keur suhum. Ari lain katingali aya sababaraha rampasan sendal mah. Mayak hanapeun golodog nanakeun yen di jero imah. Memang loba jalma. Gancang we Udin uluk salam ngahaja ditarikeun. Punten. Punten kulan. Sampes. Tema aya nu di jero nyeta Bapak RT. Malah para mitra sadaya. Si Horeng Aki Ahmad ge aya di jero. Saha teteh? Punten abdi teh bade ka Aki Ahmad aya kitu. Pokna Udin langsung ngerangkeun maksudna. Yen manehna rek nepungan Aki Ahmad. Ya ge atuh tungguan sakeudeung rek Aki mah. Tema nu di jero tetela Aki Ahmad bisa nu nembalanana. Meni jentre tur Ki Udin diapaleun kana eta sora Aki Ahmad. Brai panto muka breh aya nu kaluar tetela Aki Ahmad dibarengan ku Bapa RT Atma. Tukangeunana aya ukra. Apal kajalma nu keur digotong ku Umar jeung ku Madi. Lain deui ngakebegna Aki Ahmad jeung Pak RT katut ukra, malah langsung di deukeutan. Uluh. Geuning ieu teh gan abdul barudak. Ti mana kabenakna ieu Udin? Pontong oh Ki, di kidul. Jalan anu bade ka babakan jati, caket tanyakan.
yang korah weh dina kamalir. Temal Udin, jol atuh para mitra atoh weh nu aya. Lantaran Aki Ahmad apalin kajal manu digotong ku Umar jeng Madi. Sok geraka dia ke nisanakan tepas jeng Madi lah. Jeng Umar, mengapa teh mama? Nuduaan henti baha. Terus we jelma nu digotong ku maraneh nate digoler ke di tepas. Gek atuh sarerea para mitra dariuk di tepas sejauh ti jelma anu tas digotong bu. Berkitu jebul Bu RT jeng mini isi atuh duana nage pating gerewe. Bari langsung diuk nu jauh tigan Abdul anu masih keneh ngagebra bangun anu tibra. Uluh, uluh. Harita teh para mitra sadaya. Ayah salah saurang anu datang kadinya. Malah mah para wargi ngang heran ke. Terus atuh Bu RT oge nyarita. Geuning kan Abdul, ieu teh Aki. Nya we teu sangka geuning kan Abdul bet kieu. Kawas nu kapiuhan parnana keur geuning. Di mana kapendakna teh barudak? Pali kidul nini jalan ka Babakan Jati, tebih ti lemur atuh dina ieu we dina kamalir nyangkora. Palon Udin langsung ngabejakeun. Ngaso heula para wargi, ngaso. Atunya ini isih langsung ceruk cerek terus ngarampaan kana saliragan Abdul. Tetela para mitra masih kena aya napasan ukur kapiuhan wungkul. Tapi dak teu nanaon geuning ieu manehna ieu mah ku lemungkul sigana teh. Ngan parna kaayaanana najan siganu sare oge. Kanyataanana pan teu inget-inget. Sok sanajan digogotong ge gan Abdul teh euy ninina. Yang Udin, ujang numenakan Yegan Abdul tehnya. Leres Bu RT. Cing atuh terangkeun ku anjeun ye Ki Udin. Kumaha mimitina pangnagan Abdul kapenak ku anjeun teh? Pak RT langsung nanyakeun asal usulna Gan Abdul kapang. Bener kadinya ding bejakeun sacara basna euy. Bari sakalian we, geus ditarekahan atawa acan kumaha nih? Ngeunaan Gan Abdul anu kieu kaayaanana? Pokna Ki Ahmad bari langsung nanyakeun geus mitarekahan atawa acana. Yeuh geura Pak RT nya ge Ki. Sareng mini ka Ibu RT yeuh dongeng nama. Pangga Bandungan ku sadayana yeuh. Pokna Udin tatagnaker. Bari terus harita keneh para mitra berabat we dicaritakeun satarabasna ti mimiti nepi ka akhir. Manehna ngaliwat bari mawat tanggungan suruh rek dagang ka pasar ningalkeun lembur gunung datar lembur anu jauh apan pernah nati sudi plakmah kaparengan manglihan Gan Abdul ngagoler dina kamalir dijauh tina rungkun awi tali jebul biinoh jeung bititi saterusna babarengan ngaguyah-guyah Gan Abdul tapi teu daek nyaring nepi ka datangna Umar jeung Madi. Dibejakeun tap tadi geng rek ngabejaan heula ka Aki Ahmad
barikan Abdul Reza ditinggalkan heula ngarah Nyi Abi Ahmad, kersa ngadatangan ka eta tempat bari dipiharep bisa ngajian atawa ngajampe ka Dan Abdul. Ngan sanggeus aya Umar jeung Madi mah langsung wae Dan Abdul digotong, dibawa ka imah Abi Ahmad. Ngan Abi Ahmad nyakeur suhung meunang beja keureun di imah eulisan nya terus we dibawa ka dinya. Rengse ngadadarkeun sakur kajadian waya patula patalinya jenggan Abdul, Oki Udin ngomongki. Hari itu, nasah, sareng ti mana kawitna ye jalmi teu jenengan kan Abdul teh Aki? Udin langsung nanyakeun jenenganana. Najan tadi disebut-sebut katelah nagan Abdul, bari langsung nanyakeun asal usulna. Iheula mah kuring teh nya samemeh kuring ngadongengkeun perkara Gan Abdul. Kuring teh ngaturkeun nuhun ku ayana kabelaan ti pihak Jang Udin, Jang Umar katut Jang Madi katut anu sejena. Nu aya patula patalina jeung urusan Gan Abdul anu geus daek ngajajapkeun Gan Abdul ka dieu. Kasawang upama henteu kapanggih ku aranjeun, buah kumaha nasibna? Buah kumaha kaayaanana? Mungkin oge dirawegi satunggalak contohna. Kadua perkarana teu kurang-kurang de kuring di dieu teh sapeuting ngarasa melang nu taya papadana. Sanggeus meunang beja yen Gan Abdul teu aya, mangkana di dieu teh teu dibarengan ku kuring jeung Pak RT. Dan tadi dia masuk kan demo akhir kejadian anak atuh. Perkara ieu Gan Abdul kieu geradong nama barudak. Regepkeun ku sarerea. Dereg-deg diceritakeun kabeh lamun atuh satarabasna ku Aki Ahmad. Ninaan kaayaan nu sanyatana perkara Gan Abdul. Dibejakeun yen Gan Abdul baheula nama matuh dirinya. Atuh salakina maisah anu poe kamari ningalkeun alam dunya. Nganti kamari nepi ka ayeuna henteu atuh teh henteu balik deui ka kota cicing di lembur Gan Abdul teh marengan eulis anakna. Dibejakeun paramteur dibejakeun ari kaayaan eulis anu masih keneh gering mah. Ngan dibejakeun teh yen Gan Abdul nurutkeun beja tinini isi. Cenah peuting kaluar di jero imah, pedah aya kajadian nu aheng. Tug nepi ka tayamulangna, nepi ka kiwari dibawa ku Ki Udin sapara kanca. Udin, Madi, jeung Umar katut diocoh katut diacah. Pating arungut ngabandungan sakur caritaan Aki Ahmad. Kaharti memang sagala rupana. Bari jeung sanyana mah ngadatangkeun kaheran jeung kapanasaran nu taya babandinganana. Ngan sigana ngeunaan kajadian peuting tadi nu sabenerna, hal eta susah keur diteguhna. Jeung Aki Ahmad geta cantang tu, daekeun rangkeun malah Aki Ahmad saterusna nyarita kieu. Sakali deui kuring teh nganuhunkeun kana kabela Jang Udin sapara kanca. Keur saterusna keun urang ubaran. Urang tarekahan susuganan tiasa cager deui. Ayeuna mah atuh mangga nyangakeun we ka aya dieu. Pokona mahnya kabarudak atuh kumaha ieu nini? Suguhan. Sawios Aki oge nini parantos kieu mah ka aya Nagan Abdul mugi tiasa enggal damang deui we. Mungapun teu kasuhun abdi teh teu tiasa ngiring nyaksian kangge satarasna mah. Margi bade neraskeun lalampahan itu tanggungan suluh abanan masih kene di ditu. Pohna Udin pamitan para mitra yen manehna rek nuluykeun dagang suluhna bari tangtuna ge mulang heula ka tempat panunaan tanggungan suluhna nu teu jauh ti tempat kapanggihna Gan Abdul. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso.
Itu deh di Acah, di Ocoh, Madi, Jung Umar, Nisa Trif, nama kadehan yang aja pantang. Wikin lalam pahanana, mangkaning keayaan apaan beki berang baik. Najan sanya nama Aki Ahmad, Pak RT, Bu RT, Katut Nusejena. Masih keneh miharep upama Udin sapara kanca ulah waka mulang ningal keneta tempat. Hayang kasaksian tarekah manehna keur ngubaran Gan Abdul. Tapi kulantaran kapentinganana beda-beda, teburung we ngidinan malah pok deingan hunkeun kana kabelaanana. Malah Pak RT miharep kedatangan Udin engke mun geus sebalik ti kota. Mun geus mulang dagang suluhna. Nyaku Ki Udin harita hal eta teh teu burung di sanggupan. Kitu nama manehna ge masih kene aya kapanasaran. Pangpang nama panasaran hayang terang kana dongengna engke ti Gan Abdul. Pangna aya nyangkorah dina kamalir, sisi jalan jauh aya di sakiduleun lembur Sudiplak. Tejauh tina rungkun awi. Geus pamitan sakali deui mabral Weki Udin sapara kanca ningalkeun imah Eulis Ani, ningalkeun Aki Ahmad, Pak RT, Bu RT, jeung Nini Isih Katut Ukra. Lamun sejena kebat kawetankeun ari Udin mah balik deui ka kulonkeun. Terus harita teh mengkol ka kidul rek nyampeur heula tanggungan suruhna. Para mitra anu mulia saditinggalkeun anakku Udin, Umar Katut Madi, kaasup Bi Ocoh oge Bi Acah, Aki Ahmad, Pak RT Atma sapara kanca, satuluyna ngagugulung Gan Abdul, anu kaayaanana estoning mataka pika salempangna. Malah mah nini isi harita pok mihulaan nyarita, harita ditujukeun ka Aki Ahmad. Mung hanya ka waktos nasete. Upina para mitra dicekapkeun dugi ka dieu bae heula, carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka-17. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanan. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.